Weda lahir Sunda kuno. Nu kahiji Senen kembang. Mentingkeun tetembongan diri sok rapih, loba dipikaresep ku jalma berehan, tapi sok asa aing yeuh aing keukeuh peuteukeuh. Nu kadua Salasa seuneu. Hade jiwa sosialna resep nulungan teu ningali sasaha, satia jeung hese beger deui, tong wawanianan nipu jeung ngahianat ka manehna sabab gede tur goreng ambek jeung resep ngagede-gede masalah. Rebo daun. Cicingeun kalem ngawibawa oge hade basa jeung laku. Lamun geus kenal deukeut kanyaohan dirina teh sok ngabungahkeun. Mika nyaah ka kulawarga tapi babari kabawa arus, gampil percaya kana omongan anu cantang tu bener. Paling anti dititah. Kemis angin. Teu gampil putus harapan, semangat gawena hade, tekun giat latihan. Sok teu betahan di imah, kadang sok siga kacang poho kulitna, loba omong curigaan, hadena tarang ngadendam. Jumaah cai. Tenang nyegerkeun tapi oge sok jiga ombak ngamuk. Cicingeun tapi prinsipna leuwih hade cicing daripada ngomong nu teu aya mangpaatna. Wibawana tingkat luhur jadi loba dipika kagum ku jalma, tapi egois keukeuh kumaha manehna, sok asa aing yeuh aing jeung sagala kahayang kudu dicumponan. Sabtu taneuh atanapi bumi. Fisikna kuat, pendirianna oge kokoh jeung kuat hate. Cita-citana luhur jeung berehan, moal asa-asa mere anu dipika boga, asalkeun bisa nulungan batur. Gorengna sok hayang nguasaan jeung ngabogaan naon bae anu dipika resep. Rada egois jeung sombong, tapi teu gancang putus asa jeung leukeunan ikhtiar. Ahad mega atanapi langit. Loba babaturanana pergaulanna luas mega, hade basa jeung laku ka sasaha. Pinu sumangat gawe, kurangna sok kamalinaan kana kasedih. Sagala kahayangna kudu dicumponan, lamun henteu manehna bakal ngusahakeun ku cara naon bae. Lamun soal cinta manehna satia jeung lain tipe gampangan.